Para mitra anu mulia, mangga dongeng urang teraskeun nembe ngawitanya para mitra. Nembe ge bagian kaopat, sabada Mang Jaya namatkeun bagian katilu. Ayeuna Mang Jaya bade neraskeun bagian kaopat. Atuh para mitra, naon cenah judulna? Dodoja ngawontal bagja. Dongeng karangan Afandi Asgar, para mitra. Dongeng-dongeng Sunda nu kasanggakeun mugi-mugi katampi kalayan kabingahan. Kitunya para mitra, bahasa Sunda mah. Ai bahasa Sunda mah para wargi sadayana kitu teh atuhnya karesan pisan atuh urang mah wilayah Tatar, hampir Tatar Jawa Barat mah para mitra. Wilayah Sunda Priangan, Kabana ka Bogor ka ditunya. Terus ka Priangan, Garut ka ditu sadaya dugi ka Majalengka mah. Sunda para mitra Kuningan ge Sunda para mitra. Oge mung upami Tatar Cirebon Indramayu gitu nya para mitra rada benten. Namunga ieu ge para mitra dugi ka itu tapi di wilayah sapertos daerah Brebes sebagian Brebes ge para mitra ayat anu wilayahna Sunda basana. Mangga atuh ka wargi-wargi Mang Jaya ngaturkeun nuhun. Dongeng nu kasanggakeun judulna nyaeta Dodo Jangaontal Bagja karangan Afandi Asgar dina bagian kaopat manganyangakeun bilujeng adangukeun. Para mitra sadaya wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Dodoja Ngaontal Bagja. Ye dongeng karangan Ahmad Afandi Asgar. Ayeuna teh para mitra nincak bagian anu kaopat. Nalika urang paturai kamari dina bagian katilu sami-sami urang ngabandung. Dina eta dongeng para wargi sadaya aya kasalahpahaman gitu. Mencek istilah modern mah ayana misunderstanding. Oh, antawis juragan Haji Pangsiun sareng si Somad. Juragan Haji Pangsiun anu maparin kode. Anjeuna ku panangan tengen sareng Somad di mana ninggal panangan tengen juragan Haji diangkat kaluhur berarti anjeuna ngawitan nakual bedug nu hartosna tos manjing kawan cimagri. Anu hartosna mah tos waktosna tajil atanapi buka puasa. Si oreng si maroreng ayana kasalahpahaman atanapi misunderstanding antawis juragan Haji Pangsiun sareng Somad. Mangga urang teraskeun. Aya sebagian kalimat nu ku Mang Jaya bade diwangsulan deui supados ieu dongeng karaosna matak naon teh nyugemakeun gitu. Juragan Haji Pangsiun nyarita, "Cilai nyaho, naon pangna dewek siga gugu bae?" Juragan Haji Pangsiun enggal tumaros deui. Terangun seperos biasa weh maparin isyarah ka Haji Simo Abdi kada engga nakol bedug. Sumun janten pertahanan parantos maghrib sumun. Masya Allah. Astagfirullahalazim. Somad siya bangkawara. Dewek malain mewe isyarah sila ingkun nakol bedug dulu. Belan? Somad siga ngadak-ngadak jadi kurang dengi. Dewek mah bangkawara siya bener tadi ngajung-jungkan lengan tapi lain mewe isyarah dulu. Janten naon maksudna tuh? Somad kaget lain dikieuna. Ceuk pikirna sakitu eces pantar Haji Waningangles. Sabaraha sakedapan mah juragan Haji Pangsiun teras istighfar bari gogodeg. Ngong mertelakeun naon pangna anjeunna ku Somad katenyo nangtung ngajungjungkeun panangan tengen si janu mere isara. Dengekeun heula sia bangkawara. Bener dewek tadi ngajungjungkeun leungeun, tapi lain mere isara ka ilahi sia. Lah, ugi maksana kumaha nu? Somad beuki teu ngartieun. Dewek teh ngalungkeun urut bungkus bako deuleuh. Pirah ku siling teh nyaho dewek meuli resep pisan kana bako luar negeri. Tah tadi ku dewek katingali bako geus kari bungkusna. Rek nyokot heula, geus rek manjing waktu buka. Ya ku dewek urut bungkus bako teh dipiceun deuleuh. Somad lain ukur morotot kaget harita samala. Nepi ka calangap siga hese, nyakepkeun di careham reuwas sieun asa. Aya reuwas sieun para mitra, reuwas jeung sieun asa ngajak nyeun dosa kanulian, pagalo ngajadi hiji, mangkaning nuker pahibu tajil kabeh malencrong ka maneh. Saparantos surti mah naon pangna Somad bani nakol bedug bari can waktuna. Juragan Haji Pangsiun anger nyeukseukeun. Dewek ulah kabawa dosa sia.
Lantaran dewek mah di rumah sah ngajak batur jadi kafir. Tanggung dosana ku siling sorangan maka baras ya. Tanya ku siling sabara urang nupo iya jadi batal puasana. Acan aja masalah mur iya. Nungadengnya beduk kabengnya pasti lah ributkan hakana. Nungata kaya ngalakonan puasa dan ukur jadi kebiasaan dulu. Tapi salah saya je kewajiban nu kudu sajalan jeung hukumna. Buka mah meunang geuleuy samalah kudu tapi cicing atuh. Ulah siga nu kokoro mangih mulut sia. Cilain geeun kolot-kolot sia kalakuan teh. Saur juragan Haji Pangsiun ka Aki Eot. Cenah ge Eot batuk lantaran rewas. Kirada malaweung disabit-sabit kunu ngajak kunu nuju Bandung. Eot. Cilain teh euy bisa disebutkeun pangkolotna deuleuh. Kudu ngajak tartib atuh ka batur teh. Ya pak kumaha kalah ngalaluguan teu baleg sia. Samaruk silaing ku dewek teu katenyo. Ngakan kulub sampeu nepi ka bubur leungan ho. Ieu mata kasauran juragan Haji Pangsiun. Estu ninggarihana kareba ka tingku bendu. Aki Eod ngeluk tungkul harita teh. Siga bueuk meunang mabuk sanajan ti rumasa ari disebut ngaluluguan mah teu baleg mah. Tapi da puguh di benduan ku juragan Haji Pangsiun pimanaeun Aki Eod wani nem. Pamustungan nama juragan Haji Pangsiun sasauran kieu. Geus, dewek ti samat ayeuna moal mere isyarahkeun jadi merebot. Sieun deuleuh sieun kabodosan sia. Sieun jadi kafir. Poe ieu, dosa poe ieu jelema salamur bisa batal kabeh puasana siling somat du bakal nanggung dosana. Sabada sasauran kitu gejlig juragan Haji Pangsiun lungsur ti masjid, noyod langsung nuju ka bumina, kolak cau cikopi pahit sareng papir mah teu bisa teu dipalire. Mung kantos ngareret heula ka urut bungkus bako nu jadi bibit buit jelema salemur ka pincut poe eta teu cacap ngalakonan puasana beda sababaraha menit deuh ya para wargi sadaya teh ramenya dongengnya atuh kumaha cenah hukumna taroskeun ka ahlina para wargi sadaya lamun tadi kabeh jempel ibarat gaangkat tincak ari juragan Haji Pangsiun parantos lungsur mah dereng ngaromong samalah anu saliseuria nepi ka ciramai. Celengkeng Mang Daim ngomong, alah mengges ya montong di pikiran, oi. Bata ngeskeun bae nu boga dosa nama si Somad. Urang tuluykeun we buka mah, ima pukul. Dewek mati tarik kumetak wae, oi. Nyoba jigur bimana, poe ima make jeung dicangkalengan, oi. Pokna bari teu tatapa sini. Kop kana cangkir seng tuluy dikerbakkeun, oi. Bari ngahaja disiukeun kanu ngamang dan nyangka nama cangkaleng. Mang Alwasim nyerengih rada nyengir manehna nyaweun anu ku Mang Daim disangka cangkaleng teh sampeu nu bisa disebutkeun pangutahan Aki Eod. Tapi teu loba omong kala molotot nenyokeun Mang Daim meni tangga nginum bajigur bareda peupeureudeuyan semono nikmat. Regot bajigur diinum lantaran gede teuing sampeu anu luncat tina sungut Aki Eod anger ngamal. Kucuruk Mang Daim harita teh para mitra sadaya. Kucurukna Mang Daim ngocekin sampe nu ngambang sina asup kana sungutna. Tului digayem bari bebejakan ulian ngomongna. Rada ngosom. Alah, munah baji gua dicangkaringan moe. Hanya sedia cering aja. Alah, sim. Cui, tegawi jai ku haji. Ku baji gua, gimana ya? Pokna nawaran ka Mang Alwasim. Mang Awasim giak kanemalan anu bari gigi deh. Empek we Daim lah kuring mapugu kering tengah rinah beteng gitu. Tatawaran si Somad itung-itung ngumpulkan di pengacian. Orok kaya para mitra Somad kalah jamotrot keheulen ka Mang Alwasim. Nu tadi bebeja kajuragan Haji Pangsiun yen manehna nu ngaganti Mang Nana jadi marembot. Samalah dina hatena keunsiah-keunsiah kudu bisa males. Cek pikirna sanajan teu dituduhkeun ku Mang Alwasim ge. Juragan Haji Pangsiun baris uningalin kamanehna. Tapi anger ngunak-ngunak. Tajil maharitanya antukna dituluikeun tajilan mah. Lantaran cek nulian sanajan puasa poeta bata. Nubaka nanggung dosana mah tajalian ti Somad. Lamun ungal peting Somad sok getol taraweh peting etamah kalah ngaringkuk di imah. Mare ceheraneun nenyo anakna ngaringkuk bari katangan tadi ngan hulang-hulang bae. Tului disamperkeun gek diuk mareceh kadenge tumanya. Kuna naon ari maneh Somad? Siga nu teu berag pisan geuning gering maneh teh. Jadi hate mah tema Somad bari rumahku. Amuing na nyeri hate ku saha ari maneh? Aya we mah lah. Pejakeun ka mah nyeri hate ku saha? Naon marga lantaranana? Mareceh tuluy nyeleksak. Aya we mah lah.
Kamu mah satu perlu dibejakeun ge deui mah urusan lalaki atuh mah. Tema Somad. Estuning eueuh para mitra sadaya. Eueuh pisana. Eueuh pisan para mitra sadaya reaksi ditanya kun jadi inu. Teu bisa majar kumaha mareceh teu tatanya deui tapi tangtungan hiji inu. Teu weleh wijaksana ngagelendut mepelingan anak. Somad regepkeun gerak kumanehnya. Bener mateh awewe. Bari geus kolot tapi tetap nu jadi anak mah kudu hormat. Lantaran lain ukur babasaan inung teh tunggu rahayu ari bapa tangkalna darajat. Hade atawa goreng ka kolot baring supabi sok aya mamalana Somad. Tabe pun mamalin ngaduakeun anu jadi anak manggih mah mala lain. Ngan inggis ku bisi rempan ku sugan heuh sok aya bejana cenah mah. Anak nu eueuh pisan hormatna ka kolot sok ka bangga neangan sarat. Somad meni curinghak bari siga tugeuna hate. Ngadenge omongan nu jadi inung. Pok Somad tumanya berada nyurang. Jadi lamun kitu mah mate teu hayang nyokuring pinangi jeung kahirupan bae mah. Ih, lain kitu Somad. Piraku deui emak teu miharep maneh pinangi jeung kahirupan mah atuh. Ngan kudu hormat ka kolot, didua kolot mah kudu maha kawasa ge sok dikobolkeun. Heug maneh kumaha didoakeun sing pinangi jeung kasenangan tinemu jeung kabagjaan hirup. Jep jarempe ukur heuleut sajongjongan pok Somad tumanya ka mak ka anu jadi inungna. Mak. Aya naon Somad? Hayu kuring bisa beunghar moal mah. Amuing, amuingna kumaneh teu kapikir Somad. Rek beunghar ti mana jona ari urang ngaligeuh bae mah. Teh mah mareceh siga nu sedih. Ngadenge anakna nanyakeun perkara kabeungharan. Nya kuring rek usaha mah rek nyari gawe. Ka mana? Mareceh rada curingha. Cita-cita mah ka kota mah lah. Kaupama ka Bandung kitu. Teh mah Somad bari narawangan. Jeung saha rek ka Bandung teh Somad? Mareceh ngolongan hate Somad. Ah, sorangan we mah tuh naha. Usaha naon kira-kira namanya teh Somad? Naon we cek bejagi di kota mah. Tuh bangga nyiar pagawean mah cek paribasan kula-kuli atuh. Manggulan karungnya dah kuat kira-kira nama uing mah. Eta were ka pasar uing mah lah sok ayah ini manggul beas gitu lumayan. Sok mecena sok diburuhan gitu. Atuh syukur atunya. Ari maneh geus lilir mah Somad sanajan namun maneh nyiar pagawean ka kota. Ma bakal cuang cieung asal maneh pinangi jeung kahirupan we kumaha didoakeun. Lantaran aya hirup we di lembur mah geuning batan sakieu lain. Ma ge lain teh hayang ngajejehkeun ngan kudu kumaha atuh jeung kudu kunaon. Boro-boro sanggup ngamodalan apan keur sapopoe ge sakieu waluratna. Ceuk mareceh teu kebat. Kaburu sedih manten ari ras kaayaan nu salirana walurat bae. Somad deureuh ciduh siga nalangsa tapi geus pok we tumanya ka mareceh bari teu wani melong. Ma ari jema siga kuring mah bakal laksana lamun mikahayang ka jema beungar mah. Amuing, amuing saha kitu nu kumaneh dipikahayang teh Somad? Aya we mah ngan manehna teh anakna bawa beungar mah. Jeung kusarea dipikah ajri pantara haji kitulah mah. Cek Somad. Tuluy rumenghap. Ras mareceh inget kana beja ti tatangga-tatanggana. Yen Somad sabener lain getos salat atawa lakat ibadah. Tapi sok ngahalaran putra juragan haji pangsiun. Rek ngahlaran putrana juragan haji pangsi. Bari mencerong mareceh tumanya kusora nudu mareda. Bener Somad maneh teh mikahayang putra juragan haji pangsiun? Pokna nyarita barima. Nanya nage maur para mitra. Aya darian teh kita jadi maur rek kumaha nu nanyana bari maur dalantaran geus pasti moal laksana. Atuh da digamarkeun ge atuh. Piit ngeundeuk-ngeundeuk pasir jog-jog neureuy buah loa cecenet manekiara. Somad mikahayang ka Nyimas Titin. Kitu aya paribasa ngajul bentang ku asiwung cenah kitu pagawean nu pamohalan. Para mitra sadaya, si Somad dulu nyerita. Nyama lamun uing kudu balakama mah. Uing teh boga beurang boga peuting geus tara bisa mopoh ka Nyimas Titin mah. Amuing, amuing teuing eling Somad ari maneh eling teu yeuh. Ulah yang ngajul bentang ku asiwung atuh ulah mikahayang kana pamolahan kitu deuleuh. Pilaku teu nyaho kumaha pan pamana ganjel mah beunghar mah yeuh. Jauh tanah ka langit atuh urang dibandingkeun jeung manehna mah yeuh Somad. Aduh aing mah pacikrak ngalawan marak kasebutna oge. Kumaha kitu mah Somad ngalieu ka marece. Jelema baleunghar mah Somad. Meh kabeh baroga pamadegan ngoning boga anak teh kudu kawin kana beunghar deui, waja jeung waja.
seperti juragan Haji Pangsiun geus eueuh nu bireuk atuh kagungan pamadegan wajah mah kudu meunangkeun wajah deui. Lain wajah meunangkeun naon atuh eta mah meureunna paling ge meunangkeun tanah liket jeung urang mah. Jelema mah sarua bae mah pancuk mah ge jelema mah. Makhluk nu pang ieu pangpunjulna cek Somad. Geus teurek nyebutkeun pangmulya-mulyana kaburu inget. Lamun indungna nyebutkeun mulia cek manehna majarkeun teu nu mulia teh bujur hayam ditiup sok empot-empotan. Atu beb pebalem. Ari mareceh gesurti kana leokna omongan Somad api-api teu saregep kalapok kemepelingan. Peupeujeuh Somad, yeuh urang teh kudu bisa nalipak maneh. Pimanaeun jelema saperti juragan Haji Pangsiun kersa boga mantu kacacah kuricakan model urang. Maneh kudu bisa mopohokeun cita-cita lantaran teu munasabah. Pagawean nu pamohalan Somad hiji perkara mustahil deuleuh. Kuring mah dibuktikeun ye mah lamun kuring jadi jelema beunghar mah nya. Jelema siga Haji Pangsiun teh bakal poho kana pamadeganan atuh. Da cok sanajan memang mustahil ah. Ek dicobaan wae geuning aya keteranganna ge. Aya di film model Mission Impossible mah lah. Kitu. Cek Somad siga nu ngewa harita teh nyebut juragan Haji Pangsiun. Wangkongan indung jeung anak kaburu kapegat manten. Kunu ting corowok ngabejaan kanu rek salaur. Harita keneh mareceh nyadiakeun keur saur sanajan unggal saur estuning eueuh deungeunna. Orok aya Somad kalah di kukudung teu boga niat milu saur lantaran geus aya sawatara poe manehna teu puasa. Kocapkeun bulan puasa geus lekasan umat muslimin kabeh ubiak. Saruka bungah marilu lebaran boro-boro keur anu cacap puasana dalah jelema samodel mangkaro. Nu unggal poe ti isuk jedur nepi ka sore jeder nyiduhan oge. Nyiduh nage lamun leukeun mah ditanean. Wah, moal teh sakaleng. Palebah lebaran mah teu kasilihkeun ku batur padahal salila bulan puasa. Mangkaro berkah teh sapoe-poe acan puasana oge. Tapi ari lebaran jiga nameakeun batur. Dina waktu lebaran dangdanan atuh nyeta-nyeta budak ngora. Da puguh rada kasartaan kasebut banar doma teh atuh. Bulan puasa ngadatangkeun kauntungan rada mucekil. Lamun batur sholat sunat Idul Fitri babarengan mangkaro mah keur dangdan kene. Lain dangdan pedarek sholat sunat, tapi hayang katangar manehna jelema anu kanal. Jelema anu memang jegut. Ngahaja keur pakeun poe lebaran mangkaro. Balanya ka kota meuli baju kekembangan anu keur usung. Pokna teh hayang meuli pakean anu keur ubiag jeuna. Calana model jin anu mah geus bosenengan. Model jin mah. Ngahaja nyeun rada model. Bahana tina kaen nu herang warna kasuma. Sigarek milu ngabring anu maen kuda rengong. Sapatu hak jangkung anu kulitna ngahaja dibalikeun. Pokna teh sakalian lebaran. Bari meeling poe munggaran manehna jadi bandar doma cenah. Nu apal kana adat nama ukur nyenghil. Para mitra sirah nusa sari budugul teh. Lebaran mah dipasieup kotopi laken warna beureum bata. Nying celek berada di dengdekin sabalah mah dihias kublu merak. Ngan tepati panjang teuing. Kaca panon hideung siga munian panon anu lolong. Make kacamata BL teh. Ngan tewaya bari diiteuk mah horok kaya lengka siga teu napa. Daleungeun kenca katuhu ngajere bebeng atuh. Iwa Somad nu kasebut teu milu lebaran satadina ngarep-ngarep hadiah ti juragan Haji Pangsiun. Nu pasti muji jeung nyaah ka marebot muda nu getoa. Tapi sanggeus kajadian salah waktu teh di harita pleng Somad geus tara unggah deui ka masjid. Pabeberan kakara turun sotenan ti imah peda aya urut sobatna keur budak. Nyampeur Ki Adang. Ki Adang mulang ka lembur maninga dudud tumpak motor. Keur Somad ukur bati hatewe hayang siga Ki Adang. Dapi manangeun ari kudu nurutan mah moal kabedag ku meuli motor. Siga nage. Apa dahar geur mendahar isuk teh sore. Atawa sabalikna dahar sore teu isu. Para mitra sadaya tapi da puguh ka urut sobat keur budak. Bari kalalangsa bari hate marada sirik ku milik Ki Adang teu burung Somad ngabagiakeun. Samalah bari ngarangkul sagala rupa nulutan adegan sinetron. Amuing amuing maneh geuning geuning maneh Adang cager euy. Cager mah kumari maneh da. Cisam Ki Adang mari tumanya. Ah. Ki weuing mah euy Adang lah hirup teh. Hirup teneut paite hostea wanita ini mah boga motor euy banar euy duh mahal euy meuli negi meuli nya wanita euy mun aya mun ceuk aing jeung masa ini mah wanita konglomerat euy
Somad nitenan motor Ki Adang. Wah, konglomerat naon. Boga motor wae sebut konglomerat. Ah, lumayan we. Naon teh keur tama ulah mah tingkan ieu keur ongkos kitu. Karena motor mah jeung teu bisa surpat serepet. Bisa lebih gancang. Ai mana bisa kana motor mah? Bor-bor tupak motor euy. Tupak muning ge uing mah. Dikati gubrag apaan? Gampang atuh yang bisa maneh. Ki Adang nawaran. Hayang mah hayang anjeun abu dang. Tapi kita ngelamun ku maneh di papatahan mah bisa meureun. Soman sidik kabita. Harita ge para mitra. Geura sok atuh tah da teh hese teman tu tenjo ku maneh tah. Tamimiti salahilanya. Cek Ki Adang bari nyontoan. Di walah kula na. Harga ningin si makul di walah si tupak parahu we. Somad heran. Ih, ari mane. Lain di walah atuh. Di salah balegug sia. Di salah, ari di salah. Iya ta di salah. Ta ada ta. Motor dihirupan. Tanya kumane tu. Kira kira ya. Cek Ki Adang sama keboga. Karep ngajar Somad tumpak. Para mitra sadaya. Somad tekicep tepereudeui. Sabot ngawaskeun Ki Adang nyelah motor, gaur-gaur motor digas. Somad ngorejat kaget bari munur ari Ki Adang seuri ngabarakatak. Nenyo kabodoan Somad. Hehe, nari si daing. Nepi karek luncat Somad lah. Montong sieun ku barang pae deuleuh hirup sotenan pedae kuing dihurupan. Sok tumpakan kumane? Mung sieun abu uing mah. Somad kalah murang ka desa heulanan mah jeung uing yok. Mani dihareup nyekel setang uing dibonceng. Sok labuh mah da moal kaluhur atuh barina ge. Sakedapan Somad kalah ngahuleng. Ngan barang ras inget ka Nyimas Titin ceuk pikiran lamun Nyimas Titin nenyo manehna bisa tumpak motor asa piraku teu jual bogoh. Antukna Somad gilih kudu bisa numpak motor teu leleda deui ngan clak we diuk dihareup. Ari Ki Adang dibonceng bari mapatahan. Gaur-gaur motor ku Somad digaur-gaur can maju. Geus luak lieu ka baridanga Ki Adang mepelinga. Ulah digas teuing atuh beleguk maneh mah yang diajar ngapung maneh kumaha ieu teh. Tengke kupling ngalesotkeun laleunan. Bisa tarikan lamun teu kitu motor bakal hiber sia. Nya dang, Somad sidik teu percaya. Maneh mah angger geus teh percayaan teh deuh. Hayang cilaka maneh Somad? Ki Adang rada keuleuh. Mung cilaka mah uing mah yang bisa dang. Jadi hadena kudu kumaha tuh euy? Somad menta bongbolongan. Kieu geura beleguk lah aing mah. Gas ulah tarik teuing, kupling tengkep. Gigi persneleng asupkeun kakara motor bisa maju. Ola budang, Somad dumanya rada muringis. Oh, atuh asa ulah salah sarana we. Sok geura jeung uing saheulanan mah. Lamun geus apal jeung bisa kakara maneh sorangannya. Cek Ki Adang hade-hate. Gaur-gaur atuh harita motor digaur-gaur. Geus kitu geleser motor maju. Sanajan Somad anu tihareup anger dipapatahan ku Adang. Tapi kakara bisa majukeun Somad geus seseurian bakat tingku bunga. Poe eta bisa tumpak motor. Dua jajakan ngahajaku kurilingan di sabudrin lemur ka pincu. Pada ngalala joanan da puku kakara Adang boga motor mah. Tapi anehna cacakak hayang katangan ku Nyimas Titin. Motor teu dibawa ngaliwat ka hareupeun bumi juragan Haji Pangsiun. Si horeng manehna ge boga maksud lamun geus apa jeung lancar. Rek tumpak motor sorangan nu bogana sinanga lalengkur ngadago. Jeung nyana ukur dua kuriling Somad geus apaleun ari palebah majukeun mah atuh Ki Adang ge teu ngobalekeun motorna dibikeun ka Somad nu katenyo meni geus kumejot lat pe Ki Adang pohoeun bensin geus rek saat sanggeus motor dihirupan ku Somad ngahaja digaur-gaur loba nu ngalalajoanan naon rupa papatah Ki Adang dilaksanakeun kupling ditengkep gigi persendang diasupkeun. Geleser motor dipajukeun geus miti laun. Lila-lila ngagancangan samalah poho manehna kakara bisa. Antukna Somad jadi ngebut orokaya. Poho rek ngeureunkeunana Somad jadi geumpeur. Ningang di Somad aya adat nu hese dipiceun. Sanajan manehna geumpeur poho ngeureunkeun motor mangka ningkeur gancang. Mung bebeja atawa menta tulung beungeut sepak teu jadi halangan. Unggal pada ngaleprokan ku nu lalajo Somad mangut bari nyerengi. Beuki lila beuki Somad beungeut Somad beuki sepak kesa ngoprot saluar awak ngerai motor ku suku kalah sanal cepit ngaceleng rek ngageroan Ki Adang era ari henteu bingung lar kahareupeun maneh ka masjid
kabeneran Nyimas Titin aya di buruan ima. Klakson disadakeun ditiri-tiri ari Nyimas Titin can ngalieuk mah. Bareng Nyimas Titin ngalieuk somad ungeuk samalah tumanya bari nyeleungkeun. Da manaon Nyimas? Pokna bari nyerenge hayang kapuji. Nyimas Titin ukur imut dina hatena mah ngarasa heran. Di mana somad boga motor jeung Irha bisana? Tapi sanajan bisa ngajudi, motor pasti meunang inyeuk. Nyimas Titin teu weleh nemongkeun pasemon bear marahmay. Heug ungeuk bari maledogkeun imut. Atuh somad paramitra dibentur ku imut harita lah segan mah. Di paling pengku kelet reuwas luar biasa malah tuluy ngaleleper. Ngan orok kaya lantaran poho ngeureunkeun somad beki gancang sieun ari tepi kalabuh mah. Sieun ari tepi kalabuh mah paramitra. Harita ngan era lamun kudu menta tulung ka Ki Adang. Atuh ngangaliwat ka hareupeun Ki Adang somad ukur nyerengeh bari gugupay. Ki Adang gugupay da ceuk panyangkana somad teh bungaheun. Kitu jeung kitu peta somad nepi ka motor eureun sorangan lantaran bengsina saat. Tariking kudu wibirang atuh para wargi sadaya. Barang motor eureun sorangan tuluy neungar pager di hareupeun bumi juragan Haji Pangsiun pisan. Pager meninga borobot puguh ka teungar ku motor. Somad lapuh ngajurah roh katindihan ku motor. Anak kurunyung jalmi nu kantos nyeksikan di masjid. Murunyung pisan nuju leleson ka gebah, pedah pager meninga borobot kan tawang nyekseukan bari molotot ka somad anu anger ngajurah. Ai bang kawara teh sia? Sanggeunahna wae sia mah angernya. Ngaruksak teh sia. Ngaruksak bareng batur ngaruksak pager batur sia. Keke si laing teh marebot nu ngajak kafir teh, ha? Saur juragan Haji Pangsiun. Bari nelek-nelek ka somad hari. Para mitra kaum dangu, bakatingku soak somad nepi ka peureum. Orok kaya juragan Haji Pangsiun parantos apa sareng emuteun kajadian basa bulan puasa. Lain beja sia hirup ukur ngaduruwik sia wungkul leuleuh. Kabatur ngajak jadi kafir sia nitah batal puasa aya ngaruksak pager aing sia. Babalagaan sia. Beda bisa tumpak motor. Sia. Dewek nyaho si Leng teh anakna si Rece. Apa aing anak si Rece mah pimanaeun sia ka badag meuli motor. Paling ngudang nginyeum deuleuh sia mah. Sereset kana teh somad karasa aya nu nyereset. Perih lir ibarat digerihan ku hinis. Tapi teu bisa majar kumaha manehna sadar nyeun kasalahan pikeun kadua kalina. Ayuneun juragan Haji Pangsi. Di kajadian harita lep somad teradaek bijil ti imah. Ngalantarankeun mareceh risi harita teh para mitra. Buru-buru ditatanyakeun. Kunaon maneh teh somad? Siga nu umum bijil ti imah teh geuning apan sasari isuk-isuk teh geus ulin. Ilah teh mah lah kabong kana ka jelema mararat mah. Amuing eta maneh geus nyeri hate deui somad. Nya aya kajadian naon atuh pok bejakeun ka emak? Nyangka teu teu ari dibejakeun malah da moal bisa ngelulungan ka uing teh. Cik somad rada ngabalieu. Ulah kitu bageur. Hade goreng maneh teh ngomong teh jeung nu jadi indung matak naon jentrekeun. Geuna Jepang siun mah geus dua kali ngahina ka uing. Somad kakara daek balaka. Ngahina kumaha ari maneh somad asa piraku juragan Haji Pangsiun kolu ngahina ka jelema pantar urang. Kabeh ge eueuh anu bireuk aya ari gede amekna mah tapi acan canenyo atawa ngadenge ngahina ka batur mah atuh da. Kuring dua kali tu mah sekali basa bulan puasa kadua kalinya kamari ieu. Bejakeun kumaha kajadianana bisi maneh boga dosa. Keun kumaha rek nepungan juragan Haji Pangsiun. Kateu ari malah pokona mah kuring ngabeuki kapikir ye kuring mah kudu ngumarah ka kota. Mulang lamun kuring geus beunghar atawa geus loba duit mah. Cik somad bari ngorejat nangtung. Teu mali rek kamareceh nu colohok bengong. Jerut somad turun leos ka beulah kidul. Si horeng hayang niiskeun pikir bari ngararancang adon ngumara ka Bandung milu jeung Ki Adang. Tapi karek genep poe somad geus murunyung deui ka lembur. Dadakuna mah ka mareceh cenah mikeun heula duit keur bakal inung. Mareceh sidik bungaheun anak bebeja boga panghasilan teh. Teu nyahoeun pangna somad mulang lantaran hayang males ka Mang Alwasim nu bebeja ka juragan Haji Pangsiun marebot nu ngajak jadi kafir ka maneh. Poe eta somad kakara unggah deui ka masjid sanajan boga niat goreng eueuh nu nyahoeun samalah para mitra loba anu muji
pedah jadi gini ningang aki som aki eon. Lamun teu eces jentre teh kanu seuseuhanana tara jempe tuluy ieu tetelepe. Amuing amuing geuning maneh jadi gini si Somad. Geus boga gawe euy. Ceuk eon aki eon tumanya bari neteh nandang danan Somad. Berkah ki kuring aya mah geus boga gawe ki. Tema Somad reueus jeung anger sok hayang katangar. Syukur atuh euy boga gawe mah. Di dagang maneh teh jadi pagawe naon atuh? Jadi pagawai negara, sugan maneh mah. Geus boga pangkat, jadi pegawai polisi. Lain ki, kuring mah lain jadi polisi atau digawai di kantor. Kan diajar karena eta diajar, ketang lah. Hayang milu jeung Ki Adang, ngan berkah. Geus karasa hasilna ki. Ayah, sok ngaroko bodas kita, ra. Cek Somad bari ngasongkeun rokok sabungkus. Ih, waing mah. Tara olo-olo, dulu. Kudu cukup ku daun kawung, weh. Bako tampang, bako mole, cenah. Tapi kita ngari dibere mah aing ge hayang asahan rokok bodas ka dieukeun atuh. Tong dibagikeun keur aing geus sorangan atuh nya. Ih, nya ieu mah keur aki. Keun ulian mah aya keneh keun ulian mah. Cek Somad Daria. Jeung nyana harita keneh Somad ngabagikeun rokok bodas. Ka sakur nu araya ngahaja Mekah. Bagikeuneun ngarep-ngarep beja yen tembi ka Nyimas Titin. Yen nu ngaran Somad ayeuna jadi jelema balabah taya barang kinasihan. Waktu senasai.